Beberapa minggu kemudian datanglah seorang peramal koplok. Mang, ada Mang, eh. Eh, mana kenal nih dia? Ah, biasa keur nongkrong ya, Mang. Heeh, keur nis, Mang euy. Lain tadi teh ieu babaturan si Aceng nge-WA. Cenah Amang bisa ilin stok barang awewe terus kumaha Mang gitu urang teh boga boga kabogoh nya. Heeh. Emang teh adat-adatan wae euy. Adina kumaha? Heuh adat-adatan wae nyata hayu wae kitu geura teh hayang putus jadi galau euy urang teh Mang euy. Gampang sih eta mah. Gampangna kumaha ya Mang? Orang mana awena? Orang loba kabalik bisa itu itu. Oh, pokoknya orang dinya lah, ulah disebutkeun. Orang dinya mah. Nah gitu. Lahir poe naon? Senin. Senin. Heeh. Awewe mana? Poe Jumat. Senin teh anginnya. Heeh. Menurut jeung angin, lamun Jumat hujan. Senin angin. Jumat hujan. Terus kumaha? Jadi hujan angin sih mah. Hah? Arek dirubah ku deui. Kumaha kumaha? Emang bisa? Jadi hujanan ada leutiknya. Jadi hujan.